Sehat teh kudu aya tilu, hiji sehat fisik, dua sehat pesak, tilu sehat pasek. Nah, sehat naon hiji cenah Bu? Fisik. Dua pesak, tilu pasek. Aya jalmi anu fisikna sehat, pesakna henteu se. Lieur henteu nu kitu. Mun siga ucul lah lieur. Sehat mah sehat, dibedakna ge 2 cm di kandel. Tapi pesakna teu sehat, gering sarua. Pesakna diopname. Makana mudah-mudahan urang sehat fisik, oke sehat. Tapi aya nu kadua, jalmi anu pesakna sehat, fisikna henteu se. Mus-mus ka dokter deui, ka dokter deui. Beunghar luar biasa, rumahna bertingkat, mobilna mengkilat, istrina empit. Empat hiji ge hese. Tapi mus-mus ka dokter deui, ka dokter deui, maka eta lieur henteu? Lieur oge. Tapi nu beuki lieur nyaeta jalmi anu fisikna sehat, pesakna se, tapi pasekna henteu sehat, lieur. Naon pasek? Nu tengah. Naon cuma cerita ieu hate. Naon ha? Hate. Nu tengah teh naon namina, Cok? Jadi lamun hayang sehat, hayang bagja, pasekna kudu se, fisik sehat, pesak se, pasek oge. Alhamdulillah. Yo sadaya subhanallah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula.